Mang beli mang, ini nang sate tuh, berarti beli naon 2000-an weh, 2000-an, pakai lontong, pakai 2000-an. Aku pulang anak, ayah bisa gua iya tuh, baraha 50, kamu nukerkeun lah tuh, kamu nukerkeun, kamu nukerkeun. What? Ayah, bila mau kemana? Ke bawah gitu di bawah kanan. 2 biji, 2 kilo, 4. Ini mahal. Tapi ya. Oh, nuhun bang. Sami. Mana masih bihar, terus Ali. Gini. Pulangan 45. Bihar Iya. Duit urang. ayah SM. Nu ieu mah duit manehna nu bieu gocap nu ditukerkeun. Urang mah kudu jujur Karunya si amang tukang dagang. Juga nih. Balikeun dia. Naon deui? 45. Kan orang beli 2.000-an. Oh, dikurang 2.000. Heeh. 2.000. Oke, pas ya. Nuhun, Mang. Kami. Yang motor Edit aing mah gocap ka mana ieu? Nu meuli dieu 2.000-an. Ulangan 45 mimitina. Balik deui ka dieu kurang 2.000. 3.000. Jadi 48 mulang. Bener, tapi na aing nu lieur, aing nu dililieur ieu. Aing semoga tadi nu gocap ieu. Eueuh geuninganan. Aing mah kemana sih? Di budak lagi. Ih, daek euy. Duit menang, sate menang. Duit 48.000. Duit kurang engko. Lumayan lah. Duit menang, sate menang. Atuh, lumayan lah. Coba ngaku ekos kieu. Guys. Zile eu alerg al mile pe Maidan pentru tine Să-ți dau un dar cel